بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Terakhir kamari urang maos ngeunaan ashabus sabti, jami-jami anu dilaknat lantaran bidamal hal anu ngalanggar poe Sabtu. Sakumaha pasdedikeun aya sekelompok Bani Israil anu lemurna sisi laut teh. Lajeng mereka sadedieuntan ngalalaut. Maka hiji waktos lantaran ngaraos capek teras-terasan sapopoe barang gawe menut sangkan dipadinan dintenan libur. Maka ku Allah di cumponan pamenta maranehna diayakeun poean libur ulah gawe da kahayangna hayang aya poe Salse nyaeta dinten Sabtu. Lajeng ku Allah diuji lantaran poe Sabtu lauk nu biasana diteangan teu gampang, tapi poe Sabtu kalintang pisan seueurna dugi ka alit-alitan lauk teh di pantai. Maka jantan ujian pikeun maranehanana. Di sakapeung ujian teh nu diharamkeun teh perkara nu awan parantos jantan kabakuan. Nu diharamkeun teh goreng gitu kasih bualanana. Non magina haramkeun dataran goreng madorot. Tapi teu salami teh kitu. Kadang-kadang kanu nguji nu hade diharamkeun gitu. Lajeng dikaitkeun sareng peringatan ti Allah, umat anjeun ulah sok ngahalalkeun nu haram, engke nu haram ulah ngaharamkeun nu halal. Engke ku Allah nu halal diharamkeun gitu. Anjeun tong sok gawe perkara ngahalalkeun nu haram, engke ku Allah diharamkeun nu halal. Eta teh ungkapan teh kacida pisan jerona filosofis. Ulah sok ngahalalkeun nu haram, engke ku Allah nu halal diharamkeun pikeun anjeun. Pikeun miantonkeun janten sakapeung mah ujian teh ku perkara nu hade gitu. Teu salamina haram konotasina buruk gitu. Haram konotasina madorot. Sakapeung haram kanggo nguji gitu. Nu hade diharamkeun. Sanaos aya wasilah lantaran biasa ngahalalkeun nu haram. Engke ku Allah nu halal diharamkeun pikeun anjeun. Lajeng diuningakeun dina bagian terakhir aya 3 kelompok di antawis jami-jami nu eta teh orang Yahudi di pinggir pantai teh kahiji nya nu ngalanggar teh ya ngalanggar cegahan Allah. Ternyata dicarek ngalalauk teh ngalalauk lantaran diuji teh eta dipikabitaeun. Akhirna ngadamal upaya pikeun rekayasa poe Sabtu lauk seueur teu ngalalauk ngan digiringkeun kana bubu mun di urang mah kana kedokan kana bubu sejenis itu cenah kumpul di dinya ke di alana lain poe Sabtu pada jelas pelanggaran besar. Aya kelompok anu maparinan pangwawadi kade amat apan benerna teh dicarek sekelompok deui. Nah maka di papatahan jelema siksaeun Allah begitu kemarin teh. Maka jami-jami anu maparinan wadi saeur maranehna kawajiban kitu aya nyarek mah perkawis ngagugu jeung teu teh urusan Allah. Ngan sakurang-kurangna boga jawaban lamun Allah naros teh eta nu nyengcelakna teh. Hayang boga jawaban mun Allah nah teu maros. Anjeun nyaksian kamunkaran. Basa anjeun nyaksian kamunkaran naon gawe anjeun gitu. Nu sok ngawadiana teu yakin bakal ngarobah kaayaan. An sakitu teh we tanggal waler tanggung jawab moral engke hiji mangsa bakal ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Nalika kajadian kamunkaran hareupeun panon anjeun naon gawe anjeun. Tah sakitu geusna beuring mah hayang boga jawaban mun engke ditanya ku Allah Subhanahu wa taala. Mirip sareng dina bidayah wa nihayah
nalika kanjeng Nabi Ibrahim diduruk gitu kan seneng ngababela satu-satu saja maruman tapi cak-cak atau nabi toke maniupan gitu sangkan seneng hurung satu-satu saja maruman kata margina aya hadis anu kagamarkeun para sahabat sok maehan toke gitu lantaran tina peristiwa eta aya hadis anu diningakeun wirehing sadaya sato maruman nalika kanjeng Nabi Ibrahim diduruk teh tapi tok teh maniupan sangkan hurung gitu kan gitu mata kayak kebiasaan maehan toke gitu sanaos ari naskot ieu teh aya namun tina peristiwa eta pada sahabat malihan di Siti Aisyah aya gagang anu ngadeg anu ditanjeurkeun diracaranekeun paragen naon paragi ngalatoke cenah gitu. Nah, lajeng digambarkeun nalika maruman teh satu-satu saja aya manuk leutik teh maruman pada sakitu leutikna awakna teh leutik pisan keur maleutik tangtu tanagana leutik pamatukna leutik tapi digambarkeun teh sadaya sato kami ngilu maruman teh manehna maruman malah panggetawana eta nepi ka batur geus henteu ge mana terus ge maruman eta kahuruan nu ngaduruk kanjeng Nabi Ibrahim digegeureukkeun ku makhluk sanes ku sato saja ai maneh cenah awak leutik pamatuk leutik eta seuneu ngabelah cenah gitu iya oh cenah maruman gitu teka ngalepak nah si manuk leutik teh ngalepak kepaehan cek urang mah ditanya na dari maneh padahal sidik seuneu sakitu gedena pamatuk maneh sakitu leutikna tanaga maneh pasti hengkerna awak maneh pangleutikna di antara satu nu aya di dieu teh mah dimaksakeun maneh nepi ka ngalepak kumaha jawabna da kuring ge teh yakin bisa maruman nah dia menyacapkeun ikhtiar bah hayang boga jawaban mun engke ditanya ku Allah persis seperti nu di Israel teh ya pantil kelompok nu berbuat dosa anu nyarek anu ngantep lah ditarik ada begitu ke sidik sina karakternya gitu pindah rakaeun cenah jelema teh ieu mah keukeuh we ngababadianan gitu tah tungtung peristiwa teh sami sareng gambaran tadi teh ya lain yakin bisa nyarek lain yakin bisa ngarawah kaayaan hayang boga jawaban mun ka ditaras ku Allah Subhanahu wa taala bahasa Ibrahim diduduk maneh aya naon gawe maneh tah sapertos kitu. Mangga urang teraskeun ngaya di sarat ujungna wungkul. Anu sateasan namanya diobrolkeun aya 3 kelompok Yahudi teh nu di pinggir laut. Anu hiji ngadama bubu teh ngagiring-giring laut, kadua nyarek. Nah, gimana cenah? Gitu. Nu katilu nepi ka dicarek cenah geus sidik pi neraka entah gitu. Jawaban anu ngababadian teh anu tadi nyeng calaka urang teh aya mah. Lain sanggup jeung bisa ngarobah sakurang-kurangna boga jawaban lamun engke Allah naroskeun gitu. Basa umat anjeun ngalanggar janjina maneh aya naon gawe maneh gitu. Hayang boga jawaban eta. Persis sapertos diingatkeun perkawis dulukan kanjeng Nabi Ibrahim teh. Wa yahtimul haqqul ayata allati nahnu bisa didi khawatirina anha mencek bahasa urang mah Allah nutup ayat nu kurang nuju di mula manti surat An-Nisa 47 tungtung nate wa kana amrullahi maf'ula jeung kabuktosan parentah Allah pasti bakal dipidama terlaksana dipigawe. Naam daras li'anal haqqa subhanahu wa ta'ala lantaran Allah subhanahu wa ta'ala bi qudratihi asamilati wa sifati jalalihil kamilati Allah ku kakawasaan kemampuan anu sempurna anu mencakup sifat-sifat kamuliaan anu sampurna la yatahallafu sayun fi wujudihi an amrihi
moal aya perkara hiji oge anu nyimpang keluar tina rencana Allah gitu. Segala perkara moal keluar moal nyimpang tina nu pura ku Allah parantos didawuhkeun. Fa idza wa'ada bisai'in fala budda an yahdusa. Upami Allah mapadina janji ngeunaan hiji perkara pasti bakal kajadian. Fa amrullahi ghairu awamiril bashar. Ari parentah Allah mah benten sareng parentah manusia. Wa awamirul bashari parentah manusia mah hiya alati tatakhallafu ahyanan sawaun akanat wa'dan am wa'idan. Ari urusan manusia mah sok nyimpang, sok gagal, sok tetepat gitu. Sakapeung boh perkara janji, boh perkara ancaman. Janji atau napi ancaman manusia mah tidak ada jaminan bisa terjadi. Li anaka qad ta'ida insanan bi khairin, anjeun parantos mapadina janji kebaikan ka hiji jalma upamina, walakin atas saat ada il khairi la tastatiu. Tapi dina mangsa kadah nyumponan eta kahadean janji teh ya hanya teu mampu. Jadi mah kadang-kadang kitu. Fatakunu qudratuka hiya allati tahtaju ila adail khairi. Maka kemampuan anjeun justru anu ngabutuhkeun dilaksanakeunna kahadean. Autu idu insanan wa tuhaddidahu basyaron apamit atanapi anjeun mengancam manusia wasata malu fihi kadza godan kuring ngarek migawe kieu ngancam ka jejami isukan wa qad yati ka godan marodun tapi datang poe isuk anjeun gering yakmuduka anjeun teu bisa nanaon diuk we fala tastatiu infadza wa'idika anjeun teu mampu ngalaksanakeun ancaman anjeun. Manusia mah kitu janji kadang-kadang teu bisa dicumponan sabab dina gambaran awal bisa ternyata waktuna teu bisa. Atanapi ngancam lagi kadang-kadang. Nadika ngancam tapi dina mangsa ngancam rek diwujudkeun dina diri teu aya kamampuan pikeun ngalaksanakeunana. Idzan fa anta qad la tastatiu infada syai'in min wa'dika wala syai'in min wa'idika. Kadang-kadang teu mampu pikeun nyumponan hiji janji anjeun atanapi perkara nu jadi ancaman anjeun teu mampu ngabuktikeun bade janji bade ancaman. Li anna qudrataka minal agyar. Lantaran manusia mah urang mah anjeun mah dawuh Allah kena kurobah gitu minal agyar kemampuan teh naik turun robah. Wa madamat qudratuka minal agyar lantaran kemampuan anjeun maksudna urang sadaya manusia berubah teu anger faqad tujadu aula tujadu kadang-kadang kemampuan teh aya kadang-kadang kemampuan teu aya. Lakinnal haqqa subhanahu wa ta'ala tapi Allah subhanahu wa ta'ala idza qala bi wa'din man anjeuna maparinan janji au qala bi wa'idin atanapi dadawuh ngeunaan ancaman ayu jadu sayun yugairu hadza adakah sesuatu yang merubah janji Allah atau menghindarkan ancaman Allah la idan fasa'ata yaqulu rabbuna bi wa'din nalika Allah dadawuh ngeunaan janji au wa'idin atanapi ancaman fa'rif kenalilah ketahuilah an hadza sayahdusu fil wa'di janji Allah bakal bukti la yukhliful mi'ad Allah moal jalir janji ama fil wa'id anapun dina ancaman fa innallaha qad yatajawaju anhu
Tapi kadang-kadang dina ancaman mah Allah ngabebaskeun tina ancaman, membatalkan, ngabebaskeun, meluputkan dari ancaman karoman wa fadlan lantaran kamuliaan anjeunna, lantaran kautamian anjeunna ma'adza syirka billah, kajaba musyrik Allah. Ancaman Allah yang lain mah ada kemungkinan dibatalkan, ada kemungkinan diluput dipidama ngahaja Allah mapadenan pangampura ku kautamian sareng kamuliaan anjeunna, kajaba musyrik. Dosa-dosa sana sudah diampura insyaallah, sanajan jiga budak laut. Tapi musyrik mah dosa nu moal dihapunten upami kabawa maut. Ai kabawa maut nang sababna sabab teu ngarasa migawe pan kitu. Lamun di PPN asa teu musyrik padahal musyrik pan eta nu bahaya mah. Ai musyrik bari rumasa mah insyaallah taubat. Tapi musyrik di PPN mah pan ira rek taubat ada tadi teh ya. Naon salahna gitu, naon salahna. Naon gorengna. Nah seperti itu. Dengan dalih kearifan lokal geningan teh ngabela tradisi budaya, istilah teh kearifan lokal. Ai sakadar dina kasenian, dina raksukan, dina tuangan apa teh masalah. Tapi mun parantos kana perilaku anu ngagambarkeun peribadatan tah panti aya toleransi. Rasul geus ngadugikeun dahola rajulun bidu babin geningan, dahola rajulun naro bidu babin, dahola rajulun jannata bidu babin. Aya jami asup surga lantaran laleur, aya jami asup neraka lantaran laleur. Tah kitu dawuh Rasul teh aya kompromi gitu. Ah piragi laleur, ada niatna lain pan teh biasa kitu. Teu kada diwangsulan deui emot keneh penganten. Ngeunaan jami nu teguh pendirian sakadan ku laleur ge ari musyrik mah moal eta nu salamet. Tapi nu pragmatis teh piragi laleur we niatna hayang salamet teh tetep tidak diberikan toleransi ku Allah Subhanahu wa taala. Wa naribu anal haqqo subhanahu wa taala yuwajjil ahdas ala zaman. Mangga urang sasarangan ngawitan rada filosofis gitu, rada jero kanggo para pemuda terutama pentingna ngiring ngariung teh eta. Pikeun dugi kana tingkatan emotan anu anu antem gitu. Para pemuda kada ngawitan belajar ai urang mah para orang dewasa sudah biasa. Tiap anak muda mah peryogi kebiasaan untuk merenung gitu, untuk merenung. Jadi niatnya ke para pemuda bikin mengkayakan, gitu, memberi kekayaan batin. Jadi ulah diajar bikin khutbahkeun saja lepat, gitu. Bukan begitu. Diajar bikin khutbahkeun sanes kitu. Isilah naon kekuatan kita ai bisa nyarios pada otomatis. Tapi lain ngumpul-ngumpul di teh metode yang salah gitu. Isilah amunisi sebanyak-banyaknya kan lahir sebagai pilihan kita, sebagai kemampuan sareng naon perbendaharaan urang gitu. Eta teh sok aya nu biasa dipangadamakeun bahan jadi tinggal ngadugikeun teh barahan jadi dalam jangka pendek saya, tapi jangka panjang mah bukan begitu. Pinuhan amunisi urang bekalan input sing seueur ge output keluar dengan tas jadi milik urang gitu, jadi milik urang, bukan mengalihkan gitu. Eta emang ngaruhan ge kana niat pan. Naon diajar teh ulungan khutbahkeun jadi keur urang keur batur. Nu leres mah ieu mah ngeusian batin urang we penuh dengan pengalaman gitu. Bahkan sampai hal-hal nu kadang-kadang peryogi ada merenung gitu. Tak terjadi kekayaan orang, kadang kita bijihna teh yang mau jadi perbendaharaan orang, justru itu memperkaya wawasan teh ya. Itu teh terlepas, tapi sanes metode yang bagus gitu, dan bagi yang bagus. Kumaha atuh sing seueur input gitu, mungkin bakal otomatis bakal kagungan
kemampuan gitu. Cara-cara alami sarang berubah jadi milik orang gitu. Terutama tangkos utami nama diajarin naon nya milari ilmu gitu. Lain sakadar jadi tukang transfer. Tapi milari ilmu tentang kemampuan untuk menyampaikan itu akan lahir dengan otomatis. Ai bakal naseur mah gitu. Ai gaduh perbendaharaan mah itu akan mudah. Dan sok bingung mah gua minta gaduh perbendaharaan gitu. Ai gaduh perbendaharaan mah gitu. Dia akan keluar dengan alami seperti itu. Jadi naon semangat dakwah mah kadang tetap ngagedur ngan tiasa ayana teh lamun gaduh amunisina ya. Mun teh aya amunisina bade kumaha semangat tubuh mah. Tah enak ngembangkan amunisi we lahir secara alami keluar secara otomatis tos janten milik urang. Teh metode yang paling baik. Wangsilan deui wa na'rifu urang uninga anal haqqo yan Allah Subhanahu wa taala yuwaji'ul ahdasa membagi-bagi peristiwa ada zaman dina waktu. Di Allah mengatur peristiwa dengan waktu. Fala zamanun yaqayyiduhu. Nah, sanes sawarna waktu anu membatasi Allah. Pan orang mah orang harus paham waktu gitu. Kita yang memanage waktu, orang yang dimanage waktu, orang anu diatur ke waktu. Tapi Allah Subhanahu wa taala mah dia tidak terbatas dengan itu. Teu ditalian, teu dikungkung ku waktu. Ieu janten katingan angke bakal karaos jerona teh. Li annaka yamliku kulaz zaman. Li annahu yamliku kulaz zaman. Allah ngamilik sadaya waktu. Ama anta kawahidin minal bashar sedangkan anjeun sebagai salah seorang dari manusia fatatakalamu anil hadasi hasba zamanihi. Kita bicara tentang satu peristiwa dari kaitan waktu. Ditinggal tina waktuna. Fa in kana hunaka hadasun qad hasala qabla an tatakalama anta anhu fataqulu fi'lu madin. Upami anjeun ngadugikeun ngeunaan hiji peristiwa padahal di nalika dicaratakeun geus kajadian. Jadanganna fi'il madi. Ai anal hadasa qad waqa'a fi zamanin qabla zamani takallum maka berarti peristiwa sudah terjadi samemeh ku anjeun diomongkeun sebabna fi'il madi. Wa in kana al hadasu yaqa'u fi waqti takallumika lamun si eta kejadian terjadi ketika engkau mengatakannya karena fi'il mudhari'an disebutna fi'il mudhari. Anjeun nyaritakeun peristiwa harita terjadi disebutna mudhari. Anjeun nyaritakeun hiji perkara geus kaliwat jangan fi'il madi. Wal mudhari'u salihun lil hali walil istiqbal. Ai fi'il mudhari tiasa cocok kanggo waktu eukeur sedang walil istiqbal atau masa yang akan datang. Janten fi'il mudhari berlaku untuk sedang dan akan datang. Nakulu urang sasauran fulanun yakulu seseorang makan wadalika yuni an ya annahu yakulul ana ngagamarkeun yen eta jalema keur dahar ayeuna gitu keur dahar ayeuna wa in qulta saya kulu menceritakeun rek dahar ai anahu saya kulu ba'da qalilin hartosna eta jelema rek dahar sakedap deui gitu. Kata kerja teh tak Allah mah tidak terkait dengan itu. Mun Allah nyariatkan fi'il mudhari apakah tidak terjadi? Nah seperti itu. Jadi Allah tidak terikat dengan waktu. Nu ceuk urang acan teh ceuk Allah mah geus. Itu. Akan takdir sudah ditulis 50.000 tahun sebelum langit bumi diciptakeun. Nalika Allah nyaritakeun erek teh geus sabenerna. Lah seperti itu. Mata janji Allah pasti terbukti. Nah, madina geus aya. Geus aya.
Itu berarti orang sadaya dipaksa kutan gitu boga pilihan sane. Berpilihlah, pilih. Orang dipasinan kesempatan bikin memilih tindakan. Teu dipaksa ku takdir. Ngan memang orang milih Allah geus apa pilihan orang gitu. Takdir tidak memaksa kita kemudian menghilangkan hak bikin memilih, enggak. Kita punya hak memilih, menentukan sikap. Nanti ajalina ti sebelumnya Allah suninga. Gitu. Tah eta logis tapi kedah iman. Tapi logis atang berallah jelema ge bisa. Kumaha contona kepala sekolah suping ka guru kelas. Pangteskeun cenah barudak cenah kitu. Ke anu pangpinterna rek diberi hadiah cenah kitu. Cek guru kelas cenah abdi mah terang kitu sih budak nu pangpinterna mah lain cenah tes heula. Diayakeun tes we. Si guru kelas teh milu ngetes, kepala sekolah ngayakeun tes mah. Tapi anu jadi bodit panghadeuna teh nya anu dituluhkeun ku guru kelas teh ya. Nah, seperti itu. Guru kelas dia mampu menyimpulkan sebelum testing diselenggarakan seperti itu hakikatnya gitu. Guru kelas terus apa lu mana budak depan pinterna. Tapi demi keadilan, demi ayana proses diayakeun teh. Tas sapertos kitu urang di kehidupan. Sapertos kitu. Pikeun jadi fakta jeung bukti gitu. Aya teh apaleun pilihan urang terang, tapi naon penting kerja masejen biar kehidupan yang lain gitu. Pientengan sanes, tongtonan sanes. Kemudian membantu cara berpikir orang lain tina amal urang. Allah sebenarnya naon bakal dipidana urang sareng akibat tina pada meran urang. Janten digambarkeun wa dzalika yuni annahu yaqula ana wa idza qulta an amrin mustaqbal idza nadal amru sayahdusu mun nyarioskeun anjeun pagawean nu bakal datang berarti bakal kejadian. Atam liku anta an yahdusa ai anjeun boga kapastian bisa terjadi. Nah bentana kitu. Tapi Allah mah nyarioskeun bari teh pada geus aya pasti gitu. Jadi tidak terikat dengan istilah waktu Allah mah gitu. Tapi mun urang mah nyarioskeun bakal kejadian pasti kejadian lah. Idzan fal kalam minka ala istiqbal qad yukadzibu wa qad yusaddiqu. Omongan anjeun ngeunaan masa depan ya bisa kabuktian bisa henteu. Bisa bohong, bisa jujur. Lakin idza qala al-haqqu upamina sasaran Allah wa baru an amrin mustaqbalin bicara tentang masa depan wa baru anhu bil fi'li madi dan jangan ngagunakeun redaksi fi'il madi fa mana dzalika anau hadisun la muhalata pasti kejadian walidzalika fazamanu inda rabbuna mulgho. Tadi saya kesimpulannya. Jadi kanggo Allah mah waktu itu tidak ada masalah. Tidak berpengaruh kanggo Allah mah waktu teh. Ayo orang terikat dengan ruang dan waktu, ayo Allah mah dia yang membuat waktu. Maka kunaon Allah meningatkeun kecapna naon fi'il madi fi'il mudhari hakikatna ada geus tiasa dipidana. Tos aya tos kejadian. Eta mangdina disebutkeun dina ayat ayeuna seperti itu. Amrullahi maf'ula. Perintah Allah bakal kejadian. Wa indama naqra'u qaulal haqqi subhanahu wa ta'ala nalika urang maos dawuh Allah dina surat An-Nahl. Ata amrullahi fala tastajiluhu. Datang perintah Allah mata anjeun tong hayang diburu-burukeun fala tastajilu tong hayang diburu-burukeun ka Allah mah tong maksa tong hayang diburu-burukeun kadang-kadang
Orang kafir mana siksa Allah teh gitu. Mana hukuman Allah teh. Atau tapi kadang-kadang orang sadaya oge pan kitu. Makna ijabah teh. Wa ata hadihi fil madi. Ata di fi'il madi. Wa qalu ata datang ya dulu ala annahu amrun qad hadasa qabla an yatakalama. Lantaran fi'il madi hartosna kajadian memeh diucapkeun geus kajadian. Tapi anehna wa qauluhu fala tastajilun. Sabalikna anjeun omat ulah hayang diburu-burukeun. Dala ala annahu lam yahdus. Berarti can kajadian. Kesimpulanana itu kan kejadian, tapi Allah Subhanahu wa taala meningakeun ata bakal pasti. Tapi saur Allah anjeun tong hayang diburu-burukeun, berarti acan. Falagi yusakkiku fil Quran jami anu sok mapariran karaguan ngeunaan Quran yaqulu nyadita ma hadzal ladzi yaqulul Quran. Kumaha teh kudu teu kaharti cenah ongko ata atau teh geus saban fi'il madi tapi omat anjeun ulah hayang diburu-burukeun berarti acan. Kumaha wadarna nakulu lahu urang tiasa ngaolar kieu hadzal kalam indaka anta pikiran anjeun ngeunaan etan bieu teh ngeunaan masalah waktu pikiran anjeun diri anjeun gitu salah nanaon maneh mikir Allah juga anjeun gitu. Kita berpikir tentang Allah seperti kita gitu. Lepas nanti gitu. Lakin idza qala Allah upama nyarios teh Allah innahu ata fa wa atin la muhamalata. La muhalata. Mencek Allah kejadian sanajan anjeun nganggap can kejadian gitu. Wala tahtajilu. Anjeun teu hayang diburu-buru berarti aya acan. Tapi aya sate acanna ata. Kejadian, geus kejadian. Eta mah dina logika urang ulah dibandingkeun sareng logika Allah. Gitu. Kanggo Allah mah urusan waktu itu kan masalah utami prinsip lantaran ajeuna anu maha pencipta anu nyieun sabab. Lakina idza qala Allahu innahu ata fa huwa atin la muhalata. Fa ahkama alal hadasil mustaqbali minallah ala annahu amrun kainun kama yakunu kainan madian. Jadi kanggo Allah mah mau nyarioskeun bakal teh keur kajadian, bener-bener kajadian bahkan sudah terjadi. Nalika Allah nyarioskeun mustaqbal nu bakal datang geus kajadian, keur kajadian. Eker kejadian balahan geus kejadian amrun kainun kama yakunu kainan madian seperti yang sudah lampau madama qala fala radda li amrihi nalika anjeunna dadawuh moal tiasa aya nu mencegahna mata geus kejadian tinggal menunggu waktu istilah urang dan selesai Allah sudah menentukan sudah jadi ata amrullah faya tu'ni sayati bakal pasti kejadian wala tujadu qudratun fi khalqihi tusarifu muradahu au ta'jizahu an yaf'ala moal aya kemampuan kekuasaan makhluk pikeun mengkolkeun ngabedokeun jadi tetulus kahoyong Allah tos kantanan Allah teu tiasa ngabuktikeun tidak mungkin. Mun anjeunna anda sadawuh kitu pasti bakal kejadian sapertos kitu. Wa qalu saya subhanahu wa ta'ala nu urang jadi bahas wa kana amrullahi maf'ula. Bakal kabuktian ngalah tadi geus kabuktian parentah Allah pasti bakal kejadian, pasti bakal dipigawe. Ja'a li anau qala min qablu non margina aya patarosan kapanasaran sapertos tadi lantaran anjeunna sate acang meningakeun au nul inahum kami Gusti Allah bakal ngalaknat maranehna hadihi mustaqbalun ieu kecap teh mustaqbal fi'il mudhari
Wa qad yaqulu qailun, nah aya jami anu sasauran anul innahum tu'ni ana laknata lam ta'ti wa qad la yasdusu. Berarti laknat itu tidak terjadi, lam ta'ti tidak datang, wa qad la tadusu dan tidak terjadi. Nakulu urang ngawarela tidak sanes kitu. Li anna amrallahi kana maf'ula. Perintah Allah pasti bakal kejadian. Bisa jadi tersadar, bisa jadi terpaham gitu. Orang sedang dilaknat kadang-kadang tidak sadar. Laknat Allah kadang-kadang tidak dipahami. Padahal dilaknat. Umat Kangjeng Nabi Shu'aib kan begitu teh. Antara orang kaya, orang tingkat elit, balung haring saja bana ai Shu'aib jelema biasa. Cenah. Mana teh saha nyeuma patahan segala rupa tapi kekeh Nabi Shu'aib teh ngawulang. Tungtungna temaros pan Shu'aib mana cenah siksa Allah gitu. Cek anjeun mun maksiat bakal kena laknat, mun maksiat bakal kena pembedon Allah. Bening cenah kuring gitu. Teu ngagugu ka maneh. Teu babakti ka Gusti, teu salat, teu puasa, cek basa urang mah kitu. Tapi hirup cenah maju. Anak cenah tuh maraju. Itu sukses jadi dokter. Jadi anemer. Jadi naon rupa-rupa. Pajarkeun cenah cek maneh mun we gawe maksiat bakal menang laknat, menang siksaan. Mana cenah maneh mah ngomong kitu bener. Cek lagi saya dikarunyangan bener teh eukeur cenah. Marane keur dihukum. Me gawe dosa tapi teu ngarasa dosa hukuman eta. Keur dihukum. Nu gering teu boga rasa gering lain cager teh. Panyakit hese ubar. Panyakit hese ubar. Ira cager nah teu ngarasa gering. Dan seperti itu langkung jentrena hati sudah mengeras membatu itu kan penyakit hese ubar nah geus teu aya sinyal-sinyal deui kan begitu. Lamun geus migwe dosa reueus. Eta teh penyakit anu hese ubarna gitu. Nah, wangsu dikana masalah pokok Allah ngalan, iya pasti terjadi gitu. Cenah fil mudhari berarti henteu kejadian nu eta teh lain kejadian. Wa iyyaka an ta'khuda nulina hadhil alati lil mustaqbal kait tatbaquha inda rabbina. Anjeun boga ulah boga pikiran lantaran kecapai mustaqbal lain kadah tadi teh kahayang maneh dituturkeun ku Allah gitu. Hayang diberi toleransi ku Allah gitu bener. Geuningan Allah teu ngahukum teh gitu. Li anal haqqo subhanahu wa ta'ala yuwaddihu laka lantaran Allah ngajelaskeun ka anjeun anta ladzi indakal mustaqbal. Anjeun nu boga mustaqbal mah, anjeun nu boga masa datang mah. Wal mustaqbalu qad yaqau minka aw la yaqau. Masa depan, masa datang pikeun anjeun mah bisa kejadian bisa henteu. Li anaka la tamliku asbaba nafsika lantaran anjeun teu boga sabab pikeun diri anjeun sorangan. Taqulu sa'amalu say'a fulani godan. Upamana anjeun nyarita kuring rek megawe eta perkara isukan. Wa qad ya'ti godan datang isukan teh fatakunu anta ghairu mawjudin hadhihi wahidatan maka anjeun teu manggihan eta perkara nu ku anjeun bakal dipigawe teh ya rek migawe tapi objekna eueuh aw taqulu sauqabilu fulanan kuring rek panggih jeung si eta jeung jelema eta dina rencana teh wa fulanun hadza qad yakunu mawjudan faqad yamutu. Ditebungan teh geus maot jalemana tuh seperti itu jadi jelema mah banyak sisi gitu. Pikeun wujud hiji perkara teh banyak sisi.
wa qad yataghayyaru ra'yuka wa yatika say'al ladzi kunta tatlubuhu qabla an tatakalama ma dzalika insan. Tapi pikiran aja nu robah. Rek migawe itu kemungkinan si itu na kemungkinan didatangan geus naon atau mamana ini robah pikiran gitu. Jadi rencana manusia mah ya tidak ada yang pasti, ada banyak persyaratan. Au qad taqulu ana sa'antaqimu min fulanin. Atau nabi anja nyarita kuring rek menuntut sesuatu ti si fulan. Wa inna ma ya'ti waqta intiqam bihadza yahdau kalau buka tapi nalika penak itu dihukum sia diseterap dengan budak teh pangi karunya apa teh tulus dina hate mah gaduh rek ngambek pangi karunya teh tulus panta gitu. Allah dengan mudah akan bisa merubah situasi dina pamaksanan. Setiap rencana orang belum tentu terjadi, banyak syarat kasauran orang, rencana orang pikeun wujudnya banyak syarat. Idzan fa anta la tamliku syai'an min hadza, berarti anya teu boga nanaon persyaratan pikeun wujudna hiji perkara teh. Anya teh nyumpuanan syarat pikeun nampak wujudna kenyataan, lantaran di anya sebenarnya eueuh nanaon, teu gaduh nanaon. Fala yasihu an tujadila, teu kudu aya perdebatan cenah masalah ieu teh. Walidalika yu'alimunallahul adaba mal adas. Eta margina Allah ngawulang ka urang sadaya berkaitan sareng rencana, sareng peristiwa. Wa ma'al kauni wa ma'al muqawwin, berkaitan dengan alam, berkaitan dengan penyelenggaraan alam, ngurus alam. Kahirupan maksudna mah ngurus kahirupan. Wa yuhrijuna an annakuna kadzibin, umat supaya anjeun teu jadi jami nu loba ngabohong. Kadzibin loba ngabohong maksudna loba teu nyumponan janji. Kumaha tungtunan Allah teh fayaqulu li rasulihi, Allah dadawuh ka rasulna dina surat Al-Kahfi, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilu dzalika godan. Umat anjeun tong sok nyarita ulamat ulah pisan la yaqulanna la taqulan umat pisan ulah nyarita ngeunaan hiji perkara kuring rek migawe eta perkara isuk ulah cenah sareng Allah anjeun nyaritakeun nying bade dipigawe illa ayyasha Allahu kajaba nganggo insyaallah macek bahasa urang mah kajaba upami Allah meresahkeun tambahan ku eta bade dipidamel nying insyaallah gitu. Tadi diulangkeun ku Allah ka rasulna yu'alimukallahu haqqu zalika hatta la yakuna kazzaban. Allah ngawulangkeun eta ka urang ka anjeun supaya anjeun teu jadi tukang bohong, tong mineng teuing jalir janji gitu. Ameh teu jadi jalma nu mineng jalir janji. Fa in qulta anna fa'ilu zalika godan summa la yaf'aluhu anjeun nyarita rek migawe eta perkara isukan kemudian teu bisa migawe. Wa ma dumta la taf'aluhu, maka nalika anjeun teu bisa migawe fatakun kadzaban mujtari'an, berarti anjeun ngabohong berdosa. Sanggup migawe isukeun enjing, lamun teu dimigawe berarti bohong secara berdosa mujtari'an. Li anaka iftaronta fi nafsika qudrata ala wujud, lantaran anjeun memastikan kemampuan diri anjeun pikeun migawe hiji perkara, wujudna hiji perkara. Jangan memastikan begitu. Wa kullu hadatsin minal ahdas, sadaya peristiwa misla makulna nalika orang sasauran, segala peristiwa nu dipertimbangkan, direncanakan ku urang yahtaju merlukeun ila fa'ilin pelakuna, wa yahtaju ila maf'ulin perlu objekna,
Yaqum alaihi anu kakenaan pada melan wayah taju ila zaman pan perlu waktu segala perkara ge kudu aya waktuna wayah taju ila sababin perlu kana sabab wayah taju ila qudratin dan yang perlu kana kemampuan tabrujuhu fil mustaqbal nu kada dipintonkeun di masa yang akan datang. Jadi mun janji teh perhika hiji kudu aya nu migaweana peristiwa teh. Kadua kudu aya objekna. Katilu perlu waktu. Salajengna perlu sabab. Lajeng nu kalima perlu kemampuan. Kulli billahi alaika madza tamlikuhu min anasir fi'li. Naon cenah nu dimiliki ku anjeun tina unsur perbuatan-perbuatan tadi. Unsur-unsur perbuatan tadi. Naon dimiliki ku anjeun tina unsur-unsur perbuatan tadi. Kahiji pelaku, kadua objek, katilu waktu, kaopat sabab, kalima kemampuan. Mana nu maneh boga cenah. Untuk terjadinya sebuah peristiwa aya 5, kahiji aya pelaku, kadua aya penderita objekna, katilu aya waktuna, kaopat aya sababna, kalima aya kemampuanana. Mana nu anjeun boga cenah. Antala tamliku wujudan nafsika anjeun teu ngamilik diri anjeun sorangan. Apakah besok masih hidup? Anjeun isuk teh aya keneh. Fala tamliku wujudal maf'ul. Anjeun teu boga ngamilik kemampuan ngawujudkeun maf'ul. Isukan si eta isuk aya kemampuan anjeun. Isuk anjeun aya lain urang. Si eta isuk aya. Wala tamlik asbab oge teh ngamilik sabab. Wala tamliku qudrata oge teu boga kemampuan. Wala tamliku sayan anjeun teu boga nanaon. Teu boga nanaon. Fa addaba minka alaika maka didik cenah. Diri anjeun ku diri anjeun. Ti diri anjeun pikeun diri anjeun. Biasakeun mendidik diri sendiri. Antakula insyaallah ngabiasakeun ngadalkeun insyaallah. Tapi anu celik putih celak herang leres-leres tauhid insyaallah sanes bade menggantungkan amal. Sanes ngagantungkeun amal. Adi ikhtiar memaksimal, tapi insyaallah lantaran keyakinan kita tidak punya apa-apa untuk wujud amal. Urang ikhtiar, wujud moal. Nah, insyaallah. Fa in lam yahdus taqulu mun teu kajadian tah anjeun boga kasempatan ana kultu insyaallah pancek abdi oge. Pancek abdi oge insyaallah. Nalika ditagih teu bukti pancek abdi insyaallah wa huwa lam yasa berarti Allah teu widi cenah. Sim kuring teu tiasa nyumponan kewajiban datang Allah teu widi. Fatakunu qad haraita minatibah berarti anjeun geus kaluar tina konsekuensi janji itu. Walam takun kadzaban anjeun teu jadi nu minang ngabohong, kadzaban tukang ngabohong. Idan faqaulul haqi wa kana amrullahi maf'ula jalaran kitu dawuh Allah nu urang diserat ulang kabuktosan parentah Allah mah pasti bakal kajadian gitu. Anjeunna kadang maca anu sanes kanggo bandingan. Yen parentah Allah pasti buktos. Li'annahu qala au nul'inahum. Dina ayat ieu patali sareng laknat Allah kecap fil mudhari cenah berarti teu wujud. Hadza fil mudhari wa yati min ba'di dzalika. Tapi buktosna sabada eta fa wahidun qad yaqulu sabagian jama aya nu nyarita innahu subhanahu qala sayul ina fa yastahaqqul laknah naqulu na'am. Dina ayat ieu Allah meningakeun bakal teh atan dipertanyakeun bakal mapadinan laknat apakah benar-benar terjadi? Betul lantaran bakal keur Allah mah itu pasti.
nuju mempermasalahkeun kecap nu'lina bakal ngalaknat keur Allah mah bakal teh pasti li'annahu qala wa kana amrullahi maf'ula wa kadzalika sa'ata naqra'u antakula seperti ayat sanes wa kana Allahu ghafurur rahima kabuktosan Allah teh maha hampura sareng maha rahim maha nyaah fa alaika antudifa la yajalu ghafurur rahima anjeun kudu namahan la ya senantiasa gitu Allah teh sanes sakadar maha hampura maha asih tapi senantiasa maha hampura senantiasa maha asih di anna sifata rahmati lantaran sifat rahmah Allah lam tujad lahu sa'ata wujudil marhum iraha ayana sifat rahmat Allah memeh diciptakeun nu dipaparinan rahmat memeh nu diciptakeun rek dipaparinan rahmat aya rahmat geus aya gitu memeh anu rek diparinan rahmatna aya rahmatna geus aya gitu. Sifat rahmat parantos aya bal ma'na rahim ana subhanahu yarhamu ghairahu walladzi wujida satalaqqa rahmatahu subhanahu inna maja ba'da azaliyah rahmatullah wa mighfiratahu sejak awal ti ajali gitu Allah maha asih tur maha pangampura wa huwa la tatihi agyaro bari sifat Allah maha robih anjeunna maha hampura maha robih nepi ka iraha oge anjeunna maha asih geus aya memeh nu dipiasihna aya Ghafurur Rahim teh kitu jika urang kaputra oge sederhana memeh anak mentah hampura pan urang geus moga lawang hampura memeh nyarita maneh ge maneh mentah hampura ge bapa mah geus ngahampura pan sering urang ngagambarkeun saperti kitu Allah teh kitu memeh jelema mentah hampura ge di Allah geus aya sikap sifat maha hampura anjeunna kagungan sifat rahim iraha memeh nu dipikeun anak aya sifat rahimna geus aya eta mangkena senantiasa Allah maha pangampura tur maha asih deui ka iraha ge muarobah wa madama subhanahu rahima nalika Allah maha asih qabla an yujada marhuman samemeh aya na nu dipika cinta Allah maha asih memeh nu dipika cintana aya lahu faida aujada marhuman lahu kemudian Allah menciptakan yang akan disayanginya mata kula awan sangka ke Allah apapun yang terjadi jadi baik saya karena orang sadaya atunhillu sifatu am tamko apakah sifat itu akan hilang atau abadi inna baqiyatun daiman maha asihna Allah maha hampurna Allah itu baqiyatun daiman salamina muarobah-robah fakana lahu kaayaan Allah teh la yazalu ghafurur rahima mun bari ditamihan mah sanes sakadar ghafurur rahim senantiasa salamina maha hampura tur maha asih wa kana amrullahi maf'ula maka kabuktosan parentah Allah pasti bakal terjadi naam leres di anahu qad yaf'aluhu bi asbabihi lantaran anjeunna anu parantos midama sabab-sababna wa qad yaf'aluhu biduni asbabin oge anjeunna tiasa midama tanpa sabab fal amru matrukun limusiatihi maka urusan itu berjalan kumaha Allah bergerak dina kahayang Allah tidak ada yang mengatur wa imma yujada syai'a min ghairi sababin upami ajeuna bade ngayakeun hiji perkara tanpa sabab abiwah biwujudihi yaf'aluhu biduni asbab oge ayana tanpa sabab ya akan terjadi wa syai'ul maujud bisabab sesuatu bisa wujud dengan sabab sesuatu bisa wujud tanpa sabab maksudna bisababil makhlukin dengan sebab makhluk bil musababi fasubhanahu khalaqal asbab Allah nu kadama asbab disebab makhluk itu bukan sesuatu yang mutlak kanggo Allah
kapastian Allah bakal ngabuktoseun sagala dawuhna. Ngan seringkali orang meragukan gitu atau napi teu yakin padahal sugri dawuh Allah pasti bakal laksana kejadian boh janjina boh ancamanana ngan ancamanana mah gitu. Hiji mangsa tiasa dihapus ku pangapura anjeunna kecuali musyrik. Janji anjeunna pasti bukti. Ancaman anjeunna bisa lepas lantaran magfirah anjeunna kecuali musyrik. Kajaba jaban nu keukeuh hayang disiksa. Jadi nu teu tobat teh keukeuh hayang disiksa sabab pintu taubatnya dibuka. Jadi ketika terjadi siksa adalah tadi pilihan mereka. Da Allah nama muka pintu taubat. Sakitu rupina anu tiasa kadugikeun. Mudah-mudahan janten perbendaharaan dina majudan kahirupan kada ji mangsa urang aya kasempatan kamu ngadugikeun tos janten bagian tina pengetahuan urang sadaya malahan pengalaman hidup urang sadaya eta bakal langkung antep nalika urang ngadugikeun dina sesuatu nu panonton janten pengalaman batin urang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.